Sisi laut Pangandaran manggih cangcut di ajaran. Cangcut saha di ajaran euy? Mang Ohel ya kerja di tukang cukur cenah carita nama euy. Sisirna ge teu modal pisan ieu pohel siga kieu siga huntu urangnya euy pohel cai. Boh aing mah euy. Huh, ieu buka isuk-isuk can aya keneh we pelanggan. Aduh aing mah euy. Cik atuh euy. Sok aya datang hiji-hiji mah sugan euy makhluk kade ya yang dicukur. Naon we sugan lah kajenting lain jelema ge lah. Aya nu nyukur domba ka dieu euy. Geus setahun teh cukur-cukur. Men ieu tukang cukur. Gatel di hulu deui lah. Ah, euy aya tukang cukur. Sugan kanjat-kanjuk di dinya mah. Mang. Tukang cukur lain euy. Heeh, arek dicukur. Sok arek dicukur mah ka dieu ya. Urang teh isuk-isuk can aya konsumen kebeneran ya duh. Tuh, sisir ge babar pohel siga kieu gara-gara diomean bae euweuh konsumen sok ka dieu. Deh, kebeneran lah. Duh, emang ieu euy dicukur ah, gatel. Sok lumayan pelanggan pertama. Sugan we. Ke loba penglaris deui. Duh, mangedang-medang naon? Batur geus disemprot yang cerot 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 geuning gak Ya, kitu. batur mah disemprot lain make ember diseblokeun kitu, Mang. Ah, urang mah euweuh semprotanana ieu manual bae manual aing cicing, mah. Cicing ulah sok loba omong Anjir. cicing. Sing Mang. Sing nyieun bae ka tukang cukur masing percaya. Nah, nya. Tuh balik si Mang mah. Cing. Anjir. Yuk Mang muru dua. Cing rek moal inah heula. Aduh, set. Yo yo banget banget. Oh, salah. Kita tempuh udah beungeut rata euy. Beungeutnya si Yo, aya, Mang. siga artis artis Korea geura. Ih, gua juga artis India. Mamanya kek Mang. Yo. Arek teuing. Cing nih. Heeh, biasa bae biasa. Nah, yes. Heuh, sok. Cing nya. Teh naon deui? Atuh sok dipupuran. Har dipupuran mah oke. Ah, urang mah beda ti batur cicing we cicing yeuh. Ulah sok loba omong. Alah set Cicing. Mang, aduh, biar geus Mang ya. Telat nih. Ini mau juga lampu. Ya rek gaya kumaha cukurna ah. Cepmek. Kanjat lah. Cepmek bae ah. Heeh, cepmek. Anjing di sisiranana ge gerak. Aduh, aduh, aduh. Jemput ieu. Maha ieu. Terus. Ih, kela-kela pamajikan aing nelpon ya. Ah, aing mah ieu tukang cukur acara. Kumaha mah? Popoean can dipoe, can dijahit. Kok penterlin? Hah? Mendung. Apa heuh? Mulai gerimis? Eh, kalau itu dagoan heula nya, gedang, cing. Eh, Mang, kemana? Ya kami kumaha urusanana? Tuh balik tukang cukur teh geus remo, geus cibuy jiga kieu. Kalah ditinggalkeun kuring. Ah, aing mah waras.